Can siap cenah cu. Siap. Kebang balati sucingan signati campaka ligar dada kebang tarate dina hate nugu mulung dina kolbu balibat datang bangsa nabiang him kuring isa para kanca saja ngalaksanakeun mapag panganten sunat putra tunas pusaka jaya adeoces sejak di kawitan kayu agung ya babarwit samia rempel gong dogi kayu agung ya babarwit samia rempel gong dogi pang sekar makaringali ia inggali pandeling si pandan arung ya si pandan arung
Sampurasunun alah kela sakedapan antosan heula doa alah alhamdulillahirabbil alamin uang ngaraos bagja ngaraos bingah kumaha wa bingah amarwata suta bingah kagiri-giri bingah nu teu aya papadana geulis kasep be incu uwa abo geus didangdosan nek ditunggangkeun kana sisingaan ulu eta ibu hajat tos didangdosan be ai sugan teh LP Sukaesi Allah aya wa ibu hajat aya di payun bapak hajatna aya be eta bapak hajat pot kasep we wa mending ngalempereng koneng kitu siga Aliando be kasepna siga uwa keur ngorahan uwa mah goreng patut soten loba nu nyoo tah kitu bener wa geus kolot ongkoh wa geus kolot loba nu nyoo uwa teh atuh be di ditu hiji di dieu dua kasep geulis anaking antos heula sakedap uwa bade ngiring kaul naon wa pangdedel doa ka ibu hajat bapak hajat mudah-mudahan perhajatana sing lancar sing sukses amin wa teu aya halang harunganana teu aya cangcala sareng kuciwana amin sing seueur nu ulemanana amin sing seueur nu gantanganana amin ari mayar gantangan makeun bae nungtut ieu bener wa bener sakedapan uwa bae nepangan heula bapak hajat coba sok wa tepangan heula tepangan dek di parancahan heula mana bapak hajat atos aya bapak hajatna aya kitu bapak hajat kamana atuh bapak hajat aya Pak Hajat kuat di parancahan asihan aing si ucing barang uak eok tinu hate hayang mere tina pesak hayang ngodok bro gerak kodok ayeuna ka ibu hajat di parancahan ibu hajat sarerea wasok sarerea nya saupamina hajat hayang halodo mung kahujanan hiji syaratna bu hajat naon cenah wa hiji neangan bangkong budug dua pandian terus diasupkeun ka jero karung talian gawingkeun ka luhur papayon nepi ka sore ge moal turun hujan nama Allahu alamnya bangkongna moal turun Jang Oces ia mengiring bingah ke bapak hajat kumaha uwa bade kaul sareng kenek dua reng kenek sagoong dua goong satepak dua tepak cing pelem jang kaul nyanyi wa uwa mah bade kaul ngibing we emang atuh misa keneh semangat nama uwa mah 47 45 loba teuing leuwih dua maklum geus koprok bener wa kaulna lagu naon wa biasa we uwa mah lagu kaporit lagu naon wa sinjang bodasan we ya kaporit barang sana kolam renang meureunnya sok sing pelem mun teu pelem di kadek wae siap wa make kendang di kendangan ya siap tenang lumayan ke bapak hajat aya wa make goong di goongan jang wa ayeuna wa di podaran ku aing Oces Prung ya. Senja bodasa di jana Tongloasa pamugi ageng maklum pamugi ageng maklum sinjang bodasa ditanda kapara pantai Tongloasa
Hop hop jang hop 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 hop. Kelaknan abah teh kade teh nyalira asa aya nu poho. Naon nu poho? Kayak di emot-emot heula ari kacamata aya. Kaneron. Aya. Eta naon teh lah udud padudan. Aya. Batu Ali. Aya. Buah si Cece wa. Wah, si Jembeb coba urang calukan heula. Jembeb. Kau dan aku sudah sama-sama dewasa. Wajar saja kalau kita saling mencinta. Aku mau walaupun hidup sederhana, asal saja Ibu Hajat ayah. Anu mana Ibu Hajat? Ibu Hajat. Paling dia heula Ibu Hajat, Bapak Hajat. Nyada ayam. Bapak Hajat, Ibu Hajat, punten heula. Sakseni heula abi Ibu Hajat. Pami Ibu Hajat nanti tampil di abi bade uih deui ka Bandung. Tak gitu. Apaan waktu ngalaman teh hayang-hayangan aya Cece. Ari Cece keluar Ibu Hajat teh aya. Ibu damang. Alhamdulillah. Atos sayogi. Atos ngabelengep. Mana Bapak Hajat? Abah. Eta cenah Cece bade sanuk-sanuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hapunten ka dieu urang mana ieu teh? Di kampung sekolah. Urang Kampung sekolah. blok sekolah nya alhamdulillah Cece tiasa ka dieu. Sanaos Cece nuju Serak oge keur wengi teh Cece teh siaran Abah. Siaran naon? Di nu radio. Radio di mana? Bagian jam 12 ka jam 1 nakeun. Bagian anu ngaheos teh. Anu ngaheos coba teh wayang golek. Abah. Ya hei urang blok sekolah tepangkeun nami Cece. Cak saha nepangkeun. Cece teh Angel Karamoy Abah. Angel Kumargi Cece memakai baju hijau. Yeah. Sekarang Cece dilandi kurang blok sekolah. Siga nyi blorong. Siga namanya lorong. Abah. Alhamdulillahnya Ibu Hajat ayah, Bapak Hajat. Pak Hajat. Hei Pak Hajat. Bapak Hajat kerja Bapak Edi. Kapayun heula Pak Hajat. Tekenging awan mana Pak Hajat tak kitu. Tong waka kuda kodok tenang Pak Hajat ulah waka kuda kodok heula Pak Hajat. Ulah waka kuda kodok Pak Hajat. Pak Warna aya Pak Warna aya. Ulah waka kuda kodok. Heula sakedapa. Pak Hajat kodok sok seepkeun Pak Hajat ka dieu ka Cece tambihan deui Pak Hajat. Abah, Bapak Hajat mah tuh saking kubageurna can disebutan oge geus masihan. Komo lamun Cece ngiring kaul di dieu. Bapak Warna, Bapak Warna. Cece bade ngiring kaul di dieu nyabahnya. Tah, di dieu sadayana ibu-ibu 2000. Sok ayo. Nya, tah kitu nyabahnya. Ibu Hajat mah tadi ngaharewos. Di dieu teh apaan ayah namaya pamangku Hajat. Ayah namaya mah tadi tos nyiapkeun 20 ratus. Dek nyawer ka Cece nu beureum hiji, nu biru hiji. Keur Cece uih ka Bandung naik elep cenah Abah. Lagunya sesuai aja. Bu Hajat teh yang lagu naon? Ku Cece ditawisan. Lagu naon? Lagu Tarling jangan ditanya. Lagu Mandarin jangan ditanya. Lagu Inggris jangan ditanya. Bisa. Tebelu lapan jangan ditanya cek aing ngopi. Dengan nama pohon deui ya banyakan. Apa? Sesuai dengan kriteria suara saya ya. Iya. Lagunya lagu toka-toka aja. Toka sok ayo dadohan. Kieu juara hiji Abah. Oh, jual ka hiji naon? Balap lompat kamari. Balap kadar kerupuk. Kayak sakedapan dek emok heula. Bismillahirrahmanirrahim. Dia ake warna molohok. Bismillahirrahmanirrahim. Awas, alon besing eta alon. Oh, nah, cek ayo oke eta alon eta ngaganjel meureunana. Abah, di Bandung teh tadi teh di talian ku Cece teh make karet ban ka tukang. Disabetkeun.
dicawatkeun ka tukang di jalan dangdur teh aparan abah abrug-abrugan sigana mah pegat jadi lato-latona bijil dewa coba itu teh. talian deui Kalian deui. talian di kukare abah Ai. ya keun bae da ari cece mah nya wanita berbatang abah Gitu. mantak ayo nyeri hate bah Kunaon? Hei, eta gerakon wai rakon eta turuan deui. kamari aing rek dikawinkeun teu tulus abah Kunaon? lalakina kabur ninggalin aing kihna keur nangtung Aja bercian. mantak aya MC organ aya si golek kawin aing golek Teh golek aya keluar teh golek. eta teh pepotongan abah Potongan cocok. baheula cecek parawan umur 18 tahun tah dibolokotonokeun teh ku si golek abah Goblok. Golek dia tanggung jawab. tanggung jawab sia aya anak bagongan ya Ya ampun. ari rek namangkat nabe ke heula cenah rek cicing tong nimbrung lain bagian sia abah cece bade kaul heula nya sakedapan Ayo nyantai we cece urang. kurang nyantai we Urang keneh. nya cobi nyohonkeun kasurupan tapi tong janten pade Naon? suara cecena ieu asa albatan bangkong budug kogorok-gokan Biasana poe Rabu mah tara kaul. abah Ai. kecing bismillahirrahmanirrahim dawang astagfirullahaladzim Naon aya naon astagfirullahaladzim aya naon. astagfirullahaladzim Aya naon. ibu hajat can ngodok nu biru Kayak ngodok kana watu guys. menang astagfirullahaladzim Naon deui wae astagfirullah. ari bapak haj kalah ka tukang Heeh. nuhun ka payun deui mah da karek oge 8.000 bapak hajat mah dipajeng jangan gara-gara ayah namaya pamangku hajat anu bageus di sarangan orang blok sakola anu mana sok ngarodok heula ngodok ayo Hai. Sok ngomong-ngomong aja itu tuh. bangabu hidengan gara-gara ibu hajat anu pangabageurna sablok sakola anu sayang ibu hajat anu bageng bapak hajat teh anu langgeng hatur bapak hajat anu bager haturan baya laguna ibu hajatnya deui di sarangan bapak hajat anu bager anu nyaah pangabageurna sadunya urang blok sakola anu bager hei 2000 hei gara-gara ayah namanya pemangku hajat aco jing ala ala jing aco jing ala ala aco jing ala ala aco jing ibu hajat 50.000 ibu hajat sayang deui beakeun eta aco jing ala ala aco jing bapak hajat anu sayang bapak hajat anu bager ala ala ajojing punten 2000 Salam. piraku tuh boga duit punten teteh teu ada amis di gulaan punten meser sebelah ladana level 2 punten meser sebelah rada amis dicengekan 2000 sebelah ke belakang sebelah sebelah ke belakang sebelah sebelah ke belakang sebelah si mama sayang anu bagus sebelah ke belakang sebelah
Bahwa cintaku suka jadinya satu sama. Kau merinduku ayah Maya, kaman ayah Maya sayang. Kalau sudah begini sayang, berpisah wah. Jangankan 1 minggu sayang, sehari ku rindu bareng. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Mama yang orang lain bilang apa? Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Mama sayang, tong lila teuing mah, hayu pegel ye, berang teuing ye. Kau dan aku sudah sama-sama dewasa, wajar saja kita saling mencinta. Aku mau walaupun hidup sederhana, asal saja si mama sayang Arya mah ade goler. Dirinya diriku, mama sayang deui sayang, kemana bersama bagai Romi dan Yuli. Abah nya naon eta? Mengges mending kebotan teh nomor. Ya kok aing apa sih aku aing. Ya, aki terus tunjung si goreng patut. Sia ka aing aku nama si rek ka mana rek nela suluh. Golek, aing tulungan golek. Tulungan golek. Aing oke ibu aja teh yang disawer aing oke ibu aja. Dan aki terus tunjung mana aing sawer aduh. Ya ka aing aku nama rek kata. Ya, mama, emang poe ayeuna ibu hajat ngalamar nu gelo henteu? Ulah sok ibu tuh gelo ka aing teh ye. Naon atuh nu ginding? Dengekeun lamun sia nyebut ka aing nu gelo anyar aing teh tarima ya. Ai kitu naon? Aing mah gelona geus heubeul. Ai sing horeng teh nu gelona geus heubeul mama. Aing mah ya dengekeun aing kurang kumaha si aki-aki nurus tunjung. Ampun teh. Sok buktikeun ya caca mah. Aing kieu bare turut penyanyi qasidah sia teh. Oh, Ya dengekeun aing bisa, sia bisa nyanyi Bang Bung Hideung, aing bisa nyanyi qasidah. sok. Yo, ada kendangan. Jilbab putih, lambang kesucian. Lo. Tah, selain eta ge aing bisa nyanyi Magadir. Ya, apal sih Magadir? Teu apal aing mah. Ya, nu kieu. Jilbab putih, lambang kesucian. Lo. Nya aing bisa nya gelona nya. Ya, ari urang dia malen jilbab putih kuduna oge. Lamun cece hayang disawer, sok ditembongkeun ka bisa cece lain jilbab putih. Oh, joget. Ngagetok bisa, geol bisa aing Sok besok. cece anu ngigel, abdi anu nyinden heuh. Sok tidinya, cece na gerak haditnya ka hareup. Sok. Oh, sok. Jadi itu dihareup. Oh, oke heula atuh aya sinan kudu pepeta. Sok. Ah dirinya dihareup, dirinya. Diri itu dihareup atuh, tah dirinya. Di mana? Aing gimana? Hareupan ka ditu atuh. Aduh. Goyang dompet, goyang dompet, goyang dompet, goyang dompet. Aduh, Aduh juring.
Aing maka jadi cium ku singa daripada cium ku si Abah. Aing nanyakeun di kaditu ka dieu. Lamun teu nanyakeun ka RW Elin aing moal kapanggih ya kana si. Aya Pak RW Elin. Aya ieu kana. Ya tadi kokolot urang ya. Mana Pak Elin? Itu Pak Elin, kita serbu sana hayo. Ayo suka dengan Pak RW Elin be, tangka kasep kieu na Pak RW. Apa RW? Pak RW Elin. Ya, mamah na penelik we cenah. Salaki aing cenah ambo dirempuh ku bencong. Saya namanya ayo gerak orang ka dieu urang yang Ayo, urang bagiakeun Abah. Urang bagiakeun. Ya suku panas ya Abah. Terus bagi ieu we karunya uli panas ya ayo sok jo. Urang bagiakeun urang kalihna. Slop aing dileyekan teh hidang tuang kamera teh. Ayo sok. Goblok. Eta na urang kali sunatna orang tunggangkeun kana Teh hidang tukang kamera dileyekan slop aing mahal 280. Prung. Ah, ju. Ya.